Pamiarsa, gumbira teh matak sehat. Nguluwut bae mah matak gering nangtung. Kumargi kitu upami urang hoyong tetap sehat, urang kedah ngajagi hate anu gumbira. Kumargi nalika jalmi nguluwut, seueur sarap-sarap dina raraina, dina salirana anu pegat. Janten we anjeunna kirang sehat engkena. Kumargi kitu sapagodos sareng kitab Siloka, gumbira teh matak sehat, nguluwut bae mah matak gering nangtung. Hayu sadayana urang tetap gumbira supados urang tetap sehat. Gusti Yesus ngaberkahan. Amin.